Nuhun nya teh. Syah ngeunah we ah, ngomong. Teu bawa kemana ya tagasna? Ah. Hiji awang tunis berat. Ah, sanggeuk bawa we ku maneh. Anak mua gas dua oge sama kudu berat-berat. Atuh da berat bakal kehead. Jangan manja Dut ah. Rujit ka sararea, rujit kadengena. Kadeleuna ngewa deh. Yuk ah, geus dipake gasna ku oge. Babukeun wae kitu gas teh ke si kurunyus. Hayang tuh jajanana. Heuh, engke dibere saya anterkeun lah tapi bisa dipake gasna. Eh, engke dibere ku aing. Ngeunah we hayang jajan. Maneh mau ngapain dimanja-manja jajan terus aing mah karak ayeuna jajanna oge. Minta tuh duduk jajanana. Lah ulah loba jajan Dut, budak leutik mah bisi belet set jeung bejaan we aing mah. Pantesan ke mama belat, beki jajan geuning kamu mah. Ngaladek sama kayak jemput belet ka aing. Ya tuh ya hayang mah yo. Yo. Yo yo. Siap. Ya. Nah, loba teuing ah. Gak mau ah hayang kabeh dudut mah. Eh, bisi belet pisan ah. Sini ah ke mama ayo dua oge eta. Ah, cicing cicing. Cicing. Ih, eta ieu ah. Sia. Sini nah, pan ayo dua kamu mah. Ah, ih nyalutak sia kana gede teh. Tidur kan aing. Lawan sak aing. Ah, sia. Ah, sia. Ah, ah, sia. Jangkar sirit mah. Wagi tolong, wagi tolong, wagi tolong, tolong. Wagi tolong tuh wagi. Kemana wagi teh? Waktu minta tolong mah eueuh. Eh, ai si kurunya sacakeun saku aing. Astagfirullahaladzim, kunaon maneh teh? Kamu teh bader-bader teuing Dudut, sia teh. Eh, para alun cenah si kurunyus tadi teh. Nang teh boga dedelehan atuh kamu mah Dudut. Si kurunyus mana, wa ogi mana, main gampleng wae sia mah. Hayang hapahui meureunnan budak teh. Da kawantuna bau ke ge sarua. Atuh kumaha aing we Dudut, sia teh arek sarua arek henteu. Maneh oge hayang mah saruakeun, jadi tiluan urang. Tah mong teh di sarua-sarua. Nya kunaon mong di sarua-sarua? Mantakan geura sia teh boga panon teh pake lain apa supaya we. Ah, Sia mah. ganeng. Eh, goblok budak teh. Nang rada doclo.